Alam dunia geus paciweuh, bencana datang ngeureuyeun, nu maksiat beuki majeun, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunia beuki keung, loba jalma nu malaweuh, nu doraka beuki anteung, kana ibadah teu mayeung. Alam dunia beuki rusak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus lincah. Alam dunia geus pakeuwuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah ge raruntuh. Alam dunia beuki ancur, jalma-jalma geus lalacuh, silih hewa anjeun dulur, poho kana alam kubur. Alam dunia beuki poek, geus loba jalma nu pasek, umat Islam asli leleh, ku ulama wani hadek. Alam dunia beuki angat, loba jalma nu salasar, kana takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunia geus teu caang, loba beja anu mangmang, ngabohong geus teu kapalang, barita geus nyararimpang. Alam dunia geus teu anggeun, loba jalma anu lieur, ka pasantren beuki minder, kana sholat ngabalieur. Dunia geus tereh kiamat, hayu gancang